Dut, dut, dut. Naon? Bantuan, urang bantuan, tulungan. Bantuan naon? Tulungan, ah, tulungan ayo. Oh, pisan tulungan naon? Tulungan, buru tulungan, aing karunya teh ka urang. Nah, ayo tulungan. Aing mah sok nipu dinya mah. Tulungan eta naon eta? Pakai orai. Aing naon? Tulungan, musuh tulungan aing aing sing karunya. Aduh, aing aing. Aing naon? Lah, ayo we ka imah, ayo lah aing mah tadi tulungan mah samo we pokona mah. Yo, tempo sia tulungan, tulungan we pokona mah aing mah tulungan. Naon? Lain, Dut. Maneh ahli elektro. Uing anyar keneh meuli teh teh. Ngacaprak pamajikan, ieu panas wae teu ngarti aing mah. Kumaha aing aneh anjing. Eh, ini we. Panas udah ieu mah. Koset kira-kira cek mana ieu nu kieu? Tuh, tuh panas. Ya wae ieu nu ari nu kieu mah nya nu uing nu di imah. Amun rek dipake teh kudu teh di off-keun wa. Lain, lain on, lain on, lain. Lain. Di off-keun we makena. Sok, ami teu panas. Nyaho. Oh, siap, siap. Aing diusir ku pamajikan aing panas wae teh banyur ku aing. Pokokna mah di off, lamun di on pas koset. Heeh. Aing jadi bingung euy. Cik kumaha cek penonton ieu aing nya saralieur ieu aing. Jadi bingung dadang euy. Bang heula rek. Dut, lah hujan ya, Dut. Aduh, aing mah. Bah, oh ayo, aya naon? Ngelung ieu hujan. Ah, sok we lah di dieu ada ieu ieu. Yo yo yo. Oh, sok sok. Mana belum sampo beh? Ah, iya. Ah, aing mah belum sampo hujan kieu mah euy, kariris ya, Pak. Tapi dah hujan nih. Oh, coba coba. Oh, sok. Hujanan euy. Ah, nya soda hujan sok. Tadi untung-untung di dia tuh hujan. Teh domba nu abah kabeh ya. Ar kabeh kan abah ya mah domba mah. Sabaraha hiji baju mana beh? Baju mana mah 10 ya teh, jangan lah da domba teh. Gede leutik ya biasa. Nah, itu mah juga mirip sebeng. Kaset, kaset, kaset mah. Halus euy. Monyet teh ya aki-aki kakak aing hina teh kumaha aing. Lain euy, beng beng beng. Si kadu teh geuling. Isum ayeuna geuningan beng. Oh heeh. Lain jigana cenah bejana si Abah. Pisaheun. Ada emang heuh cenah. Tempo iketna. Kan atuh urang urang ngomong sama nya. Sok. Kurang Hei, bae sok namaan cenah. Ari namaan si osok gitu ngan teuing ka dica jeung teu mah da urang mah teu bisa nyageurkeun. Lah itu gering. Abi bang teh sudah Gering. Anggeus we tah beribil tah. Tai domba tah. Kapsul, kapsul. Kapsul. Si Moli di dia mah kapsul itu mah. Ya. Oh, nyobanya. Hah? Bisa diasaan eta mah teh mainan. Bisa diasaan mah sok yang ngajaran. Ting amis, ting asin, ting pahit. Nu atuh nya. Ah, sok sok. Si kuang asaan bah. Ah, dua siki we nya banyak. Iya iya. Kita dijamukeun tuh langsung ke Ah, langsung we lah moal mantak naon-naon ieu. Kapsul we nya, Bah. Kapsul gitu logor. Leueur, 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 leueur. Kudu make cau henteu. Kudu make cau. Pacaran. Di pengasaan ke jangan. Uji coba, jang, uji coba. Amis, asin, enak, sok. Naon dia? Asaan sih kumaha sugan eta. Rasa, rasa. Sampingna rasana. Sendiri ya. Sok. Ah, ini mantap. Pakale keleng. Pakale keliling. Ya sibuk euy. Sibuk ah. Assalamualaikum. Salam. Eh naon, Mang? Abi tukang gade beli bade ngagadekeun. Nah, gade naon wae, Mang? Ah, segala rupiah we Bu abi mah nu bade digadekeun mah ku ibu ku abi bade digade. Gaduh Bu. Ah, iya itu gade gadekeunana mah. Sini ai barang abi. Oh, iya. Perasaan aing barangna euy, nempo ah lah. Iya ya gadekeun ya. Jalan payu. Aduh. Mau anya gade nu kieu mah. Mang, abi mah yang digade we atuh lah sok lah yang digade abi mah ngiring dahar di ditu lah abi mah sing kalunya. Mau aing mah. Leko aing mah lepo ka sing sieun sawah. Bae lah jang naon nai naon wae lah bae asa digade. Anjing. Wah, tuh tuh aing embung gade lagi. Mau aing mah.